Lamun urang hayang bisa kana hiji ilmu, nah, hiji heula kudu kasengsem atau kadedemes lah. Lamun lamun cek bahasa Sunda nama karesep teh nya. Sekarang tipsnya ya dari saya pribadi itu ya, kalau berbicara dari kitab Ta'limu Ta'lim Ya. Apa itu ya, ada kata wahirsin ala la tanalul ilma ila bisidatin saun bikaan mazmuma ila bibayanin ya. Tuh, tapi ada di sana ada kata hirsin ya, salah satu kitab Ta'limu Ta'lim di lembarannya ada mengatakan wahirsin itu artinya itu lamun cek bahasa Sunda mah kadedemes lah, kadedemes kana ilmu. Tuh, satu tipsna, lamun urang hayang bisa kana hiji ilmu, nah, hiji heula kudu kasengsem atau kadedemes lah. Lamun lamun cek bahasa Sunda nama karesep teh nya. Terus. Betul, karesep ya. Jadi yo pan upama aya 12 pan, tah anu kudu heula mimiti teh anu dipikaresep. Tah, upama seperti kan urang teh resep rok sok geluti rasa rok, urang teh resep nahu sok geluti rana nahu, urang resep pikih sok geluti heula pikih. Tah, geus beunang karesep, urang incah kana anu sedena gitu. Tapi ingat ya, aya nu tilu nu wajib eta mah kudu angger masing resep kudu resep resepkeun fikih, tauhid, tasawuf. Tah, kudu ya. Nah, tah, tapi nu paling penting anu resepna heula. Sababna anu resep, sabab dina anu resep mengandung cinta. Oh, betul. Nah, Betul. Salah satu guru abi nyarioskeun dik, lamun antum hayang resep atau hayang sungguh-sungguh kana hiji perkara, maka tumbuhkeun di dinya cinta. Urang erek ngurus hayam, lamun hayamna hayang kaparaban, hayamna hayang gede, hayang alus, kudu cinta heula ka hayam. Tuh. Urang hayang lauk di balong, balongna teh hayang alus, herang caina bersih wae, laukna loba, kudu cinta heula kana lauk. Urang hayang manuk pamaya loba manukna hayang eta, kudu resep heula. Sok tingali loba ayeuna jalma nu manuk sabab sabab resep ya, jadi aralus manukna teh. Pama deui urang teh resep kembang. Ya. Ya, pasti di imah teh loba kembang. Nah, urang ge lamun resep ilmu pasti dina diri urang teh loba ilmu. Nah, gitu ya, tentang cinta. Jadi kita itu harus menanamkan dengan cinta, tapi cinta itu tidak bisa ditimbulkan hanya dengan kita ini cinta. Nah, jadi harus dengan hati ya. Nah, umpama kita mengucapkan saya cinta ilmu ini, saya cinta ilmu ini, tapi tidak bisa dibuktikan, nah, berarti itu bukan cinta. Ya, maka ada salah satu hadis yang tentang iman ya, itu kalau kita mau iman kepada Allah, kita harus ma'rifatun bil qalbi, tanamkan dulu cinta kita di dalam hati. Nah, tapi tidak bisa ditanamkan cinta kita di dalam hati kalau kita tidak melihat. Ya, tuh melihat gimana? Kalau lamun bahasa saudara mah, lamun ka Allah mah emang bisa dilihat, bisa, tapi naon, lewat hati. Jadi ingin inti nama urang teh iman ka Allah. Iman itulah. Bisa. Nah, urang itu baik carana sampai supaya anak muda teh apa itu cinta karena ilmu ya. Karena ayeuna lamun seperti dipaksa, hey, mau kudu gaji, ayo mau kudu ieu, kalah naon, kalah kaambekeun, geus ambekeun gitu teh ya geus ah, aing mah gitu pikiran geuning geus urang ngomong ngaji. Nah, gitu. Jadi urang ayeuna sebagai penanggung jawab atau sebagai apa itu ya, anu rada rada lah, rada paham agama lah, paham gitulah. Jadi urang teh sebagai anu penanggung jawab agama ya. Ya, jadi harus bijak gitu dalam menghadapi santri, dalam menghadapi anak muda. Tong sampai ayeuna, nah, bedanya baheula mah urang nu kudu ieu teh batur anu nyerah. Baheula mah keur zaman kakek, keur zaman bapak-bapak urang, santri nu nuturkeun guru teh. Ayeuna mah geus sesi. Jadi tugas urang sebagai guru harus mengembalikan si Sebagai garda terdepan. Harus tarik lah. Sabab lamun teu ditarik di zaman ayeuna mah asa aya tapi teu loba gitu kan, cuma sebagian kecil lah. Maka kita sebagai penanggung jawab ya, penerus lah, penerus baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. harus menarik. Jangan mama ada yang mau belajar kepada kita terus kita kasih pengajaran itu langsung ketika satu langsung dibentak, udah kamu balik aja, kamu gak nurut. Nah itu jadi kita itu di zaman sekarang ini mah ya berbeda. Kalau zaman dulu mah gabret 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 ya. Nah, zaman sekarang jadi apa itu lemas lemas sehingga dia itu oh, resep lah, resep ka guru mah, resep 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 resep, menimbulkan cinta. Ah, urang mah cenah ngaji sorop lah dan cinta ka sorop cenah, resep keur ngaji sorop teh untungna ngaji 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 ngaji. Tuh contoh itu saya juga pengalaman ya ngajar gitu. Pas saya datang ke kelas tuh saya di sana alhamdulillah ngajar waktu itu salah satu ilmu nahu gitu. Nah, ilmu ringkasan ilmu nahu dan sorop namanya kitab Amsilat itu metode percepatan belajar. Nah, ketika saya masuk ke kelas sana itu tidak semua orang menyukai sorop, tidak semua orang menyukai nahu. Ternyata di sekian banyaknya, kalau nggak salah 30 orangan lah kelas itu. Ternyata pas saya teliti ke lapangan di sana ya, ternyata dalam 30 orang lebih itu hanya ada berapa persen lah, sekitar 5 orangan, 25% suka. Nah, yang lainnya mengeluh, ah hese, ah capek, ah iya, ah iya. Nah, tapi alhamdulillah saya selalu sabar ya. Jadi intinya itu apa ya, itu menekan deh. Jadi ketika belajar itu ada hiburannya sedikit, hiburan ketika ini, hiburan ketika ini, aya ngabodoran lah, intinya mah henteu tegang teuing. Supaya resep, kembali lagi dalam konsep berarti kudu nimbulkan rasa cinta lah. Cinta adalah ternyata sudah sekian lama, alhamdulillah setelah berapa itu, setengah tahun ya, kurang lebih setengah tahun, hampir dari tadi 25% sekarang 80% suka. Masya Allah. Alhamdulillah. Bahan itu kalau ngaji lah intinya mah nanyakeun gitu ya. Ya Allah, itulah mungkin sebagian. Oke, sedikit kata-kata untuk hari ini, berbincang sama Al-Ustaz Fikri. Cinta itu tidak hanya sebatas kata "I love you", tapi cinta itu adalah butuh pembuktian dengan cara qabiltu, mengucapkan qabiltu di depan.